Heran lah. Nah, ya yang keur ini yang ngodokan belut. Oh. Ya. Dengekeun nya. Nah, Urang ngarek nyarita ka maneh. Urang teh geus jadian jeung si Icih. Icih mana? Si Icih lah, beraku mana teh nyaho si Icih? Kade kabogoh aing dia teh mah. Eh, apaan urang tadi karek anyar keneh bieu jadian ge. Set urang pokona bunga pisan lain. Ya, buat goreng bangun si Icih mah kabogoh aing. Lai, saya ulah kitu lai. Pan si Icih teh tos jadian jeung aing lai. Naon maksudna ieu aing beungeut di aparan ku leutak. Oh, sia jadi wani ka aing geus dumuk si Icih mah kabogoh aing sia teh. Wani ka aing goblok. Goblok. Ya, naon maksudna lai goblok. Si Icih mah nu aing goblok Loh, sia teh. Gubuk si Icih kabogoh ka aing. Da Ya. tadi si Icih jadian jeung aing cek pisan. Minggu kamari ge ulin jeung aing jalan-jalan goblok ka Taman Safari ka ditu sia nyaho teu? Ah, eta mah aing teh nyaho. Nu bukan tadi si Icih aprok di jalan aing nembak terus ke badan langsung digerebek. Tusuk. Ah. Kang, Kang, Kang. Aya naon, Neng? Makin. Eh naon? Kenapa? Hei. Hei. Eh, bu, Hei, kenaon? Icih. Kenaon eta didinya garuyang? Oh, Icih. Si Icih. Saya itu Icih. dia. Oh. Saha eta Cih? Apaan mana teh tos jadian jeung urang? Iya kan kabogoh Icih, Kang. Hah? Kabogoh na. Ah. Dadah, Akang. Icih. Aduh, ampun. Aduh. Iya sih.